Kembang Impian, Teguh Purwasaputra. Kembang sengit pujaan ati, ligar endah mapaisan taman. Kembang endah, kembang asih, kembang kanyaah, kembang kadedeh akang. Duka teuing naon nu ngajadikeun lantaran akang kabandang ku salira. Ceuk rarasaan mah rea nu leuwih endah batan salira. Tapi naha akang beteu walakaya buah ieu nu ngaranna cinta. Kembang kacinta, kembang katresna pujaan akang. Kacipta bagjana saupama akang bisa mipit anjeun, tuluy baris disimpen dina tilam-tilam kanyaah. Dipusti-pusti kurasa nu ngancik na jero ati. Lamun nya tea mah bagja meureun. Tapi kembang nu dipiati geus moal kasungsi. Di bawah indi aya nu mipit. Kiwari rasa nu ngagalura geus teu bisa dikukumaha. Rasa nu nyaliara teu manggih kudratna. Ngan saukur bisa ngusapan dada ningali nu dipika cinta nyanding jeung nu lian. Duh kembang kanyaah akang, meureun geus kudu kieu guratna. Kembang impian geus moal kasorang, ngan ukur jadi lamunan nu baris anteng marengan kahirupan. Ciparai, 25 Juli 2024.